Bismillahirrahmanirrahim. Asalisatu ari anu katiluna al-ijtihadu eta hasil ijtihad. Qala Nawawi, qala parantos ngadawu saha An-Nawawi Imam Nawawi fil idohi dina kitab al-idoh. Kana lafad wala yasihu. Wala yasihu sarang henteu sah naon al-ijtihadu ijtihad illa bi adillatil kiblati. Kajaba kalawan pirang-pirang dalilna kiblat. Wahia sarang ari itu adillah kasiratun eta anu loba. Akuaha ari pangkuat-kuatna itu adillah al-kutubu eta bentang kutub. Wa'ad afuha sarang ari pangdo'ifna itu adillah arrihu eta teh angin. Intaha paragat itu dawuhan Imam Nawawi. Ar-Rabi'u ari anu kaopatna eta taklidul mujtahidi taklidna ka mujtahid atawa ka alimnya mujaban ayat. Wahua sareng ari itu taklid teh eta qabulu qaulihi narima dawuhana na mujtahid. Waya tamidu sarang nyekel si jalma alias tetegenan ikhbaro sohibil baiti kana dawuhan anu ngabogaan imah. In alima lamun mahnyahun iya jalma annahu kana saestuna itu sohib deyuh biru eta nyeritakan itu sohibhu ka jalma an ilmin tina yakin. Kaan yakula sapertikeun yen ngadawuh si jalma lahu ka itu sohib kana lafad min aina ti mana jaa datang laka ka anjeun naon andal kiblata saesuna kiblat teh hakada eta sapertikeun kitu payakulu maka ngadawuh itu si sohib haror tuha alal kutubi. Haror tu nyata teman-teman kaula hak karena itu kiblat ngenya-ngenya alal kutub ikana bentang kutub au sahadu atawa ningali kaula atawa ningali kuring al ka'bata kana ka'bah masalan umpamana. Ama iza akhbaro anapun dimana-mana nyaritakan itu si sohibhu kaitu jalma an ijtihadin tina ijtihad palaya juzu maka hente menang naon takliduhu taklidna kaitu sohib bala buddha balik tamisti min ijtihadin tina ijtihad nasi jalma. Wakata sarangnya kitu dari cara labuda laukola lamun mah ngomong itu si sohib al-kiblatu hakaza kana lafad al-kiblatu hakaza al-kibrat al-kiblatu ari kiblah teh hakaza eta acara kitu eta seperti kitu eta kitu. Walam ya'lam sarang tenyahuan itu si jalma halahu kana tingkah na itu sohib hal huwa nahari itu sohib te'alimun eta anu alim au mujtahidun atawa mujtahid pala buddha maka misti min ijtihadisa ili tina ijtihadna jalma anu nanyakeun. Misti nalungtik hala jalma anu nanya kena alim atau anu ditanya anak-anak alim atau mujtahid seperti kan gitu dah.